seceu tatangga eta masih kene mere nganyuk oge bayar era. Kapaksa salakina neangan di duit. Menang naon duitna? Menang ieu deui we. Gali lobang tutup. Gali lobang. Gali lobang. Lobang digali, menggali lobang untuk menutup lobang. Tertutup sudah lobang yang lama, lobang baru terbuka. Gali lobang tutup lobang, pinjam uang bayar utang. Gali. Aduh sorang. Pakian mahal nama. Panti peleren oke di dia di Tegalwaru gudang kiai atau ngaji Alpiah cara rago jambul di tararamul tapi nyanyi hese ta eta eta ai ngaji mah urang dia cara go ngaji atau peleret jeung Tegalwaru mah kota santri teu kudungan nguyang ka uing ilmu maju ari kita bungkul atau maca kitab dan ngagorolan kiai di dia mah kabeh percaya uing atuh keluaran sempur keluaran di Jawa loba pat ngaran mata di dieu bacara rago ngaji mangan palebah nyanyi mah wayahna we teh bakat teh teman-teman wayahna we teh komo bari jeung kudu nincakeun kana musik mah wae hese bakat teh bakat ku butuh tungtungna salakina butbet neangan duit pamajikan anu ngayuh akhirna dibayar ku sing tarik atau jawabna meni teh kompak cicing wae pamajikan nu nganyuk dibayar ku duit beleguk nya salaki aya kitu warung dan dibayar ku salaki mane jeung hideung saya teh jeung pegang salakina aya nya di Tegal warung mah warung dan dibayar ku salaki balik kali asing bener nah pamajikan nu nganyuk dibayar ku itu areli ngai ngomong teh bayar ku salaki mangga ceuh utang 2 juta ieu salaki abdi we make maya dikadek mending lamun nginyeupna ka warung ka warung ya palebah geus teu boga duit aral nginyeupna teh ka tukang riba ka Bang Emo sarakola unggal minggu saya berjanji kuna siakar prok buah ayah di dia astagfirullahaladzim seher kang haji di dia kerakan setebel buku ingkes dipuji Tegal Baru gudang kiai masyarakat haram jadah karena riba keting Pak Jujun etan nyarita apa tuh letai haram jadah disebut lagi nu akan riba mah Allah ge ngajak perang ke tukang akan riba mah Nabi Muhammad ge dadawuh sadirham duit riba di dahar ku mane dosana sarua jeung zina 36 kali tadengekeun jablay siapa yang kawa awe baong tuh dan tuh ah udah sana awe baong uhargaan siapa nu akan riba lewe edan matan jablay ari ciri riba kumaha kitu Pak Jujun ciri riba mah gampang lamun nginjem dikurangan lamun mayar dileuwihan eta riba nginjem 1 juta teka tarima 1 juta muka tarima 800 mayar na unggal minggu 80 ribu salila 1 tahun mau 8 kali 4 4 minggu sabulan berarti 360 ribu kali 10 bulan ke 3 juta 600 kali 12 bulan 5 juta lewi riba nginjem 100 bayar 5 juta sugan aredan wasit nggak setengah ngomong kadenge saya teting harewas di tengah kadenge jadi mulia dike kera harewas aja kang iman aing malik kadenge lu di tengah tak si kadenge siang ker ngomong non dah kadenge mana ngomong non biar Pak Jujun lo lupa duit oh cuman udah ku pangga butuh ngomong gitu sebenernya lebaran ya barek lebaran cuma Pak Jujun itu gagal buka duit sepanggung 15-20 juta cuman kadenge ngomong gitu aduh mah butuhnya orang punya udah aku pengen butuh biar ngomong gitu saya tengah hari was ya nah yang si Mesaro tadi kasih Maimuna nanti bisa apa dia si Mesaro yang Maimuna man balet moya antara bisa Mesaro mau sirah Maimuna mau yang mana ini kan Pak
jujur salaki aja mah tuh da jaman nu korek-korecok. Ini tisu jedur bari sore-sore jedar mah duit ka 10.000 cukup kana naon? Da cukup maling menang menu aja da cukup panu Allah. Lamun cek Allah cukup, cukup. Dapat sopelan Allah, dah cukup mah hate. Dah cukup mah nilai, nilai mah urusan aja ngehate. Lamun cek hate, cekap sakieu. Cukup. Lamun cuma lamun nilai mah, lamun jumlah mah. Loba jelema beungar, masih kene ngarenten. Berarti teu cukup. Loba pejabat beungar, masih kene ngabangsa duit rakyat, berarti teu cukup. Bener teu? Wah. Ayo sia. Iman tak tula elek ku kolot orang zaman Breto zaman naon? Breto milenial kan seting zaman Breto brudak zaman orang ker brudak zaman Breto kolot orang di Tegal Baru nu Bareto leh nu ayeuna bah panu ayeuna mah ngarinya meriba maka nyeritakan kolot orang zaman Breto imana dengdek golodok reyot kenteng bocor bilik bolong anak salima lima gawe korek korecok sasan gawe nateng ukur macul di kebon batur nyadap di sawah batur bener tak? Ya. Tapi tenang deh rup nate salaki narek init gawe diusapan datang pak cik sing jak jak macul tenye sing mawasan sekik lu berkah segitu mulai lu ngobak lu berkah. Ini pemasalah kita tema cul di kebon batu ngalengoy balik jam 12 ditutup di erang-erang panto meme muka panto teh salah kita jauh kena di tokalunya nah teh kerentos pari ngalaku nah teh bersenandung pak moyang dulu kekar lekam terbakar matahari kini kurus dan terungkup. Ebit gede baget. Bapak ya Allah, ningali bapak teh pengalaman awak teh sembadak dada buluka, muluan. Pika perebut pas asli cakar panjang urang warung jeruk perebut bapak teh. Ayeuna bapak teh meni ya Allah, Gusti, barang kebong jeung atawa untuk gayanya sahiji dicium coplok. Bapak kitu ge bapak teh capek ngurus baruda jeung abdi hampura pak abdi ngaripulkeun wae bapak didoakeun ku abdi sing jadi jihad fisabilillah. Matak berai temu kapan toh somnya nyebut nate pemajikan bahu lama kasalaki nate bapak capek diurang ngaleut buka helar bigna dipangnelengken paculna cek salaki nate iya mah buburu macul tengan menang sakil mere 7.000 perak ingat zaman Breto bat dicokot tanpa lengan nate dicium ku siapa duit nate dicokot tanpa lengan nate dicepeng bari dicium terima kasih bebek. Engkau sudah bekerja sehari penuh, kami sudah mendoakan hasilnya cuma 7.000 kan baik bapak sing berkah. Matak doa nate pan ngadaro nate tinggal ger Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiatan wa siadatan wa barokatan ilmu hayang nama rezeki hayang berkah bukti da berkah kan budak nu lima karene balageur balener palinter salinger calageur berkah sok paningkan jeung manusia zaman now. Breto jeng no, cok tingali segan wara panen mun tadi oke. Okay. Nusara kola sarjana. Tapi ka hina ka batur. Mama bodoh. Ngabodo-bodo indungna, ngabodo bapana eh siapa dia kosa-kosa sarjana meneng ngececekan sawah bapa maneh tu di bodo-bodo. Bener teu? Ya jelema bonghar di mana toh haga mobilna Toyota, jadi Honda, HP Nokia, itu Toshiba. Anak korban narkoba. Salah ki kagoda di budak SMA. Makane anak desa tatangga dibawa ka imana der parasea. Cek salah kina teh mama, bapa ngahaja dong ka baina sareng hiji istri, ieu teh bade ngenalkeun bapa teh nikah deui. Tayeuh nu anom, pamajikanna ngamuk, "Bapa! Terlalu. Nikah teh beja-beja. Mah, ari nikah teh ibadah. Lamun di beja-beja mah bisi ria." Kan banyak nyaman dan lebih gelis batan mama, lebih ngorak batan mama. Muci nu marah harapan banget pamajikan nana. Sakitnya tuh di sini. Eta nu beungar asup ka jero kamar kasan kasurna empuk harga 75 juta teh bisa sare masing nang harga kasur empuk. Diuk we na juru kasur teh asup nu hade teh kan ku diukan juru. Ingat deui kana pujian pamasalakina kana ngora nyeri. Hate. Un
tungtung nyirimun atel kumeta hati ngagarona tungtung mengharum jongin hak keluar Cipadon inget deh karena pujian salakina nyanyi bari curhat cantik memang aku untung dengar dengar. Udah kita panjun soalnya. Hebat memang. Tapan berat kakak tuh teh acek di. Asin biasanya di nafis panjun di tina aminor. Aminor ya? Hari bisa tuh. Beda beda. Di setengah naiknya. Ayah bulan soalnya caang. Sama beda orang Tegalwaru aralu satena. Buktinya kak Deddy Mulyadi tenyawer oke. Angernya nyelok nanti loba gini kak Deddy Mulyadi. Nya. Apa le? Pan loba aja di dirinya. Camatna wanian itu. Oh gitu. Wani naon maksud? Wani lumpat. Alhamdulillah. Wing rek terus ke Jakarta. Jadi wing teh tidih teh langsung ke Jakarta, sare di Santika Taman Mini, isuk-isuk di Mabes TNI. Sore wing ngaji buka bersama di Bea Cukai. Petingna jeung Kang Deddy deui isuk di mana? Di Paranggombong. Di Paranggombong isuk di Sukasari, ya eng capek. Jangan THR eng. Bukan itu secara prioritas. Biasanya sabi kamu batur, ter. Bengkra abi kamu. Oh, nah, makanya di tujuh tempat. Tujuh, tuh bener tujuh. Tamu iwah lo bangges lah, cukup lah. Cukup lah karena neheran pegawai KBK. Kayak dokter Denny rek manggil. Iraha. Manggil ya, hukul. Ini ngebar-bar kudonan dokter Denny, enggak. Panggil Jokowi gak, enggak tuh direret. Saya dipanggil Jokowi tadi rere. Dan jujur nih ngelin Jokowi. Kur lumpang, kita yang lumpangnya Jokowi, Jokowi nya tadi rere. Tumpang. Panggil Jokowi tuh nyamper ke. Tadi rere tuh macam. Kemudian yang manggil jujur, jujur di rere. Ih, tepakas rambut Prabowo. Nah, ini dukung-dukungan. Ayana mau pendukung nomor hiji, nomor dua, ayana nomor tilu, ayana persatuan Indonesia, bener tuh. Lari weh, lah mau, kosnya mahal para siat teh. Ini menyal saya kelupa saya, weh kena teh naon sih. Bener tuh. NKRI harga mati, kebersamaan, ukhuwah lebih diutamakan daripada segala kepentingan. Dan sok ribut tuh di luhur, dan rakyat tak ramah dikit. Nukur rame emang diluhur kene nukur rame emang. Biasanya lamun diadu muning pan air cukut pan ditincakannya diindep. Mun muningnya kes aman kes lepasnya dihakan deh cukut rame. Ini nasib dia jadi cukut wais ya makin ngapin. Aduh mudah-mudahan tiap nanaon di Indonesia amin. Dan Indonesia kembali menjalin ukhuwah. Tidak ada 01, tidak ada 02, yang ada adalah nomor 3. Apa nomor 3? Apa nomor 3? Apa nomor 3? Ukhuwah persatuan Indonesia. Ulah terpecah jika batu. Uni Soviet kalau aku gagah geus misah mah harga aneh. Ayeuna mah lain Indonesia. Naon? Indo aing. Indo aing. Indonesia, Indonesia we Indonesia aing. Indonesia aing. Indonesia aing bagian Indonesia. Kamu ka uing mah Indonesia, ka jeung nyebut sia. Indonesia. Indonesia beri molotov kan. Itu sopan gak dengan pun suasia. Terus. Teruskan ya, teruskan. Oh. Apa naik jamu wening atile amana mamol goya imana. Boga duit alhamdulillah. Loba duit ker KHD.
kurang duit jin dina kaya dina kasoba teh senang baringku duit senang maku hate laisa lakinaan kasratil arad walakin lakina hina nafsi emang nu beunghar senang yakin nu beunghar senang can tangtu aya nu beunghar senang tapi loba nu beunghar malah riweuh loba duit hanya kah lain duit nu ngajaga manehna manehna nu ngajaga duitna bener teh lain harta nu ngajaga manehna manehna nu ngajaga harta keur imana reyon mah hese kere imana geus dua lanteng pan pasang satpam di hareup bener teh ima reyon kere mereja alah can ditulakan paduli ah bangsa trek maring naon aya ge pan katel hideung jeung piring pakut songhe jeung gelas retak pek bae butuh mah lapaling ku sia kelek senang nu miskin senang nu beulah jadi nu miskin teh senang diduakeun ku ingsing marariskin jadi atuh nah ditanya pan hilteng bae senang dia nyebut senang beungan sami teh miskin diduakeun miskin oh. Jadi mu miskin namu anu miskin senang can tangtu ya jama nu miskin muruku sunuh we gawe na tepat bari cung ngagusur ka salakina teh kadieu naon mah meni kusuran meni gusar-gusur teh nya kusia tuh teh gedong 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 pilih maksud manehna mana eueuh tingali gedong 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 pilih heuh maksudna heuh imah aing bili sakuriling bungking geus gedong mikir atuh sia mah bet beungeut di bodasa bibir di baleman eh beuheung hideung mikir ya mikir tuh irah panjang gedong kaing iraha ai emak da lain teh hayang bapa kenjen gedong siga batur pan urang mah bisa dahar geus alhamdulillah sanggup teh nyeun gedong teh sanggup kurus budak aing rek ka Arab aya teh cerita ieu si tinggalkeun tegawaru ini ka Arab hayang naon hayang gedong hayang gedong mending di Arab teh menang gunungan alus ih menangna Arab edan teh diam-diam bapana alhamdulillah balik teh kan mau budak galing we ya mekar ini kamu demu di Arab gak gadekan awak dah yang emak gedong salah kina mah di imah ngeong budak nah gak guna tepoh deh lagu nolak kaman gini ngeong budak